Tina Candela, karya Yus R. Yusamsi. Tina Candela ningali amparan sawah, aya nu guligah rasanya ah. Nu tadina bumetah dina manah, ayeuna pinuh amarah. Naha atuh sawah teh bet jadi tempat runtah. Ciherang teh saling jenis jadi limbah. Sok emut jaman nini jumeneng, cena sawah teh cayina ngagalenclang herang. Ninggali amparan sawah, ninggali hate nurobah.